Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya ke Sunda di mana bae ayana. Alhamdulillah. Ieu carita si Kancil ti pakidulan danget ayeuna baris dipungkas ku mangnya. Namun sateacana mungkas ieu carita Mang Dedi atuh atas nami Bapak Kapangarang Kileksa. Ulah kirang-kirang hapunten bilih aya nami nu sami ngaran anu sarua tempat badumukan anu kaguar dina jeroning ieu carita. Ulah kirang-kirang hapunten anunya ieu mah teu aya kajantenan anu saleresna mung sakadar karangan samata-mata. Tah kitu nya. Atuh nuhun loh kumaha rupi perhatosanana manah kiwari urang sami-sami Bandungan. Naskah carita bagian pamungkas dina judul si Kancil ti pakidulan karangan Kileksa. Baris dipungkas, baris dipeluruh bagian anuka 80 atau lebih dari pamungkas. Mangsa alam harita teh beki peuting beki peuting bae. Bere di hiji mumunggang harita teh aya nu ngariung. Ngariung mayit anu tayalian iwal ti arsala teh. Diriung atuh ku pihak si Jamring jeung ku pihak Bah Wadria jang topan jeung Jang Kancil. Malah harita ge Jang Kancil ngomong heula bari rutret ka sahareha tok harita. Dumasar kana hal ieu kajadian, ulah kurang-kurang hampurana, urang seuli hampura nu sabenerna. Sabalikna kaura ge tiba heula bagas ngahampura ka Randi ka sakabeh. Ayeuna mah hayu urang babalik pikir, hayu bawa ieu layon ke Arsala, urang ngadeuheus ka kersana Eyang Wisesa. Sarerea daek teu daek kudu milu ulah aya nu tinggalin, ceuk si Kancil harita. Breng sarerea nyebut mangga kasuk Bah Wadria anu pangkolotna diwanian bahah kenapa ngajak si Kancil daru masa eleh jajaten teu wani ngalawan ka si Kancil nya kalawan toloba catur dibring harita arindit mamawa layon ki Arsala digotong ku si Syamli jeung si Koding diiringkeun ku nu sejen. Hiluir angin litik ngajajapkeun koreak-koreak jeung manuk tuweuh di sarada anjing babaung hawar-hawar pating cungungung matakeun. Deka catur lila di jalan kocapkeun geus tepi we go kaburuan reg aleutan teu eureun heula si Kancil maju lalaunan murup panto karek oge pok ngomong geus ngomong manten ti jero surungkeun surungkeun we kadeut untuk ditulakan. Si Kancil narik napas panjang terus nyerongkeun panto berai muka kakara uluk salam ditembalan ku Pandita Wisesa jeung Sekar Sakti. Kumaha cil parantos lain sayang ayeuna di luar seueur tamu sok sina kajero kabeh mangayang tembal si Kancil terus malik awakna ka tukang ngabijaan kabalarea sangkan rasu katepas bu si Kancil jeung Jang Topan oge ka jero dituturkeun kudu mawa layon kisar ti Arsala bos Bah Wadria jeung anak buahna dipungkas ku kisar pa jeung ti Ubun layon mah dijepatkeun we anu sejen mah ngariung sila menikin karakep teu aya nu wani cucungah. Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saha eta nu dibabawa jem sahur Ki Wisesa nanya bari jeung nunjuk Ki Arsala Eyang musuh satru bebuyutan abdi anu sering diobrokeun ka salira mahina keukeuh peuteukeuh dina pamadeganana
Malisya memeh na ngalap ngahenjal kinyawa, masih tetap ngamusuhan ke abdi, eyang. Kadaku maha di abdi, merun abdi teh dosa. Kiwisesa harita unggut-unggutan. Najan tadi terangkun segemeng na oge ku anjin nanggis ke hartos. Naun anugis kejadian, nya akhirna pok deui sasauran kalawan leuleuy. Ya, ari kitu caranya mah adalah di kumaha, cik. Nya anu geus mah geus wae. Ngan muga-muga ieu teh saha, Ki Arsala. Muga-muga ieu jelema nu katelah Ki Arsala meunang pangampura ti Allah. Amin. Kitu deui hidap, cik. Cing dihampura ku mancenna. Ya Allah, mah maha lautan hampura. Kitu kieu nama pasrahkeun bae kana kagungan bumi jeung langit. Abdi pasrah sumerah eyang. Ridho sanaos bade di kuku maha oge heueuh. Kitu we ayeuna mah keun. Nu geus mah cek eyang ge geus. Tah ayeuna eyang rek nanya. Ari ieu teh saha-saha bae atuhna geuning lobaan. Saur eyang wisesa berjeung nunyuk kana ngariung. Anu limaan harita keneh oge pok si kancil. Ieu sadayana limaan eyang, Ki Arsala anu pupus dua deui mah atunya tanah itu nu calik sareng Ki Sarpa. Eta mah dulur abdi ti lembur nangkrak. Ngahaja ka dieu mah pageun abdi salajengna anak buah Ki Arsala mah rupina bade masrahkeun diri ka salira eyang ceuk si kancil ngajelaskeun. Eyang wisesa kacida bunga hinana. Terus nanjari ke saurang-saurang etasema di papa jedupang kolokna tuk nempikin pangoratna. Tetela kersanding Allah anu maha walas tur asih. Bahwa dria jeng kanca-kancana wak cabalaka. Rek sumerah diri basanate. Nyanggakin behek tentekin tikorok gorokin suku genteng belokin. Sanaos bade disiksik dikunyit-kunyit dicacak diwalang-walangge. Sukalilah cenah. Nya satuluyna mah upama di widian mah cenah hayang masantren hayang diwuru ku eyang wisesa supaya bisa nebus dosa tobat ka Allah mupus dosa umbah kasalahan kitu patekadan anu limaan. Alhamdulillah atuh nuhun nuhun pisan Allah mah maha tingali maha ngadang. Ayeuna geus ngalungsurkeun topik lan hidayah keur geus mukakeun hate aranjeun sakabeh. Bae teh teuing syukur teh teuing. Ari deuk masaran tereng di eang mah pikeun eang mah jalan ka desa Sapuan cang bulan 14 narawangan ati bang blas. Bunga ngadenge kitu mah. Duh, atuh nuhun eang. Bah wadria harita meuli ngalung tungkul era meureun pangkolotna mamatahan teu eceul ka tukang-tukang mah nya sanggeus kitu mah geur we ngobrol ngaling itu nya capkeun ka sono jadi temrakeun eusining hate malah Ki Sarpa jeung Ki Ubun oge atuh ditanya dipenta keterangan ngeunaan kayaan di lembur teu budu rame anu ngawangkung teh bieunem hideung nyodoran cai teh jeung na caneutna. Atu bari ngawangkong teh recok barang dahar. Nyan sanggeus rengse silikeunakeun silibudalkeun pangalaman pok wisesa harita. Geus ayeuna mah sakitu heula. Itu eang teh boga urus keneh sarupa deui tadi teh. Waktu disekare sakti perang jeung Ki Arsala aya kelong bodas bejana. Terus pisan eyang, tah eta kelong teh robah wujud jadi jelema euy. Nya itu buktina ngajoprak keneh di tengah imah, malah keur dikemitan ku disekaryo. Ku eyang teh bisa beberapa kali diakalan diubaran ditarekahan supaya eling cekeng teh. Supaya benang ditanya tapi tetep can eling keneh bae. Da sidik ari maot ma acan teteh. Bisa keneh ngarenghap. Dah kukituna eang minta tulung ka hidup cil. Cing, pangnempokin, oi. Kumaha tete nusianya nadaku eang matutan benang jung. Ilikan hulak itu. Saur, eang wisesa. Oh, mang eang, si kancil tebahajung nangtung. Bus ka tengah imah malah jang topan uge nuturkin da panasaran. Ilakulila atuki wisesa jeung Ki Sarpa katut ku Ubun nyampurkeun hayang sidik
brek dariuk ngariung ni mayang setra nu ngajepat di sangharepan ku ni sakara sakti. Eku maha bayi itu nyai. Kak, ya kecan eling-eling tinggal wetan roba hujud. Anger we kia cobi atu tulungan. Kumaha carana atu kan? Nyaduka tu akang ugi canterang. Sa atu itenya anu salaresna. Kena atanapi hintu serang nyai. Ya teh tadi nama si kalong bodas teh akang. Anu taluk kabdi. Sarta juga buktikan kesumpahna. Yang rek balatu mutur kabdi. Nyana pikin kaki kabuktosan anak. Mahnya bener-bener nyumponan ucapan anak. Abdi tekarunya kak ayang nulungan. Nanti bisa itu lain sulap, lain sihir. Tapi memang asal nage kelong bodas teh manusia. Ngarana sama yang setra sana urang basisi laut kidul. Pangna jadi kelong disupataku wisesa. Ulasan tahun sana katukang gitu kan. Mayang setra. Anu tapa di Gunung Jayanti teh gitu bawahan Pelabuhan Ratu cek si Kancil harita. Mohon sawerna mah Kang, da kantos nyaos ngeureun kitu. Leng atuh si Kancil ngahuleng. Ras ingat waktu manehna di perjalanan harita teh ka Pahung di tengah laut. Patepung jeung siluman kalajengge anu kungsi ngajajapkeun nepi ka basisir Pandeglang. Nya harita atuh kalajengge amanat. Supaya si Kancil nyangan awewe nungaran Mayang Setra nunggus micin anak nak lebihkan kacuculan sorangan. Ret atuka Mayang Setra ret deh kasekar sakti. Hati si Kancil bingung mana nukudur pilih. Nah satia kasobat atau wabila kadulur sapangguron. Kakalajenggi era kujanggi kasekar sakti era kudulur saguru. Kunaan kan kelak ngaulang kan Kancil. Eyan. Salerasna abdi tegaduh janji pasini jeng siluman kalajenggi. Anak pangawana gagini anu ngagege selat Sunda yang. Nake wawu jeng siluman sagala kumaha aturannya anak ite. Pandita wisesa ngaraos kaget. Malah sakur anu ngadenge jadi penasaran. Pokli si Kancil harita. Abdi teka hutangan budiku kalajenggi. Sabab pang natiasa dugi ke gunung karang ite. Sarta jonghok sareng salira kup seja kupitulungna kalajengge eyang upami teu kumanehna bawa irha dongkap ka dieu margi harita teh abdi kapangpengkeun ku ombak ka pulo do kosong nyaku kalajengge dianterkeun ka dieu tah di harita manehna wakca balaka sarta nyaritakeun lalakon hirupna nu kungsi manggih ka nyariti bangsa manusia tadi nama mika ceceb teh kasakabeh manusia. Dianggap nah kabeh manusia jahat yang tukang jalir janji. Nyaku abdi diterangkan, dijelaskan. Yang desa kabeh manusia sok jalir janji. Pikun para satria mah bakal satya satuhu kena naun rupa anu geus diucapkeun nana. Terus? Lajeng cekala jengi tik dia eyang. Saha-saha anu bisa ngebuktikan ku abdi dijawab. Nya abdi pisah anu sanggup ngebuktikan nana. Ya teh ngahaja supados. Leungit sangkaan yen manusia sakabehna tukang jalir janji. Janten kapaksa abdi nyaros kitu teh eyang sarta kudu jumponan janji. Kira-kira ngadakeun janji naon ka kalajengge teh? Abdi janji rek nyangan awewe nu ngaran Mayang Setra sarta menulis panggih rek dibawa distortor ka kalajengge. Kitu tah janji abdi teh eyang. Aiku kalajengge rek dikumaha wawluh alami murodi ngan anu jelas kalajengge mika ceceup ka Nyi Mayang Setra. Pandita wisesa ngahuleng. Nyi Sekar Sakti ngajenguk rewas. Kusakitu geges kaharti yen pasti si Kancil bakal newak Mayang Setra sarta rek dibikeun ka kalajengge musuhna. Kang Kancil. Pamik itu carana tujuan akang jin abdi terbeda. Sarta pasalia abdi mahayang nulungan ka Mayang Setra. Sabab manehna kata langsara hirupna kan. Kena kusupata. Sarta kungsi disangsara ku kalajengi. Kungsi dikerem di guha salialila. Tapi kan kaboga anak. Abdi kungsi ditulungan ku Mayang Setra. Sarta abdi kahutangan budi atuh ku manehna. Aina manehna rek ditewa ku akang. Ditangkap. Tangtu abdi moal cicingan.
anak itu sama menang ke bayang setra sok payakeun heula dada abdi. Cek Sekar Sakti anu ngarasa kahutangan budi ku Kelong Bodas alias Nyebayang Setra. Nya puguh jang kancil meninggal hulang, da teu dikitukeun oge atuh kumareh nagis ka harti. Pasti Sekar Sakti boga pikiran kitu, si kancil pok harita. Ngomong reet ka Eyang Wisesa. Eyang. Eyang kantos, Bayang Setra kantos narangkeun. Cobi kumaha tah? Sekar Sakti. Memang benar, yang anjeunna saja balik-balik pikir. Hayang balik kana jalan anu lompang tur yakin dina benerna. Hayang babakti ka indung bapa. Hayang ngaula ka sasamaning manusa. Sakumaha umumna jalma rea. Mahna kungsi menta dihampura sarta hayang tepung jeung Kiwisesa. Rek masrahkeun jiwa raga. Hayang disapurnakeun ta ayeuna. Bayang Setra nu jadi kalong. Ayeuna geus balik deui kana wujud nu asal. Sarta jenisna aya payuneun Eyang. Abdi teh hoyong yakin nah laras Eyang kantos nyupata hiji jawara wanita dugikeun kayak yak salin jenis janten Kelong Bodas. Sekar Sakti nanya ka Eyangna. Bener pisan Eyang nage ngawaler pondok tur jujur. Nah atuh Eyang bade tega ningali kayaan waruga anu batan sakieu. Nah bade tega upami ieu jalmi disebakeun ka kalajengi. Siluman nu jahat tur talenges mangga kantun milih nya ka sasamaning manusa atawa nepi nya ka siluman nya ka abdi nya ka si kancil. Cek Sekar Sakti ngomongna ka jurung ku nafsu dumeh tadi di jalanan ku si kancil. Nya ulah kitu geulis. Incu Eyang, ari Eyang mah boro-boro ka manusa nya jan ka sireum ka tonggo oge nya karunya sabab tunggal makhluk Allah kene. Aduh kamayang setranya gitu deh. Yang tue wajir karunya pisan. Terus akhirnya ngepadung dengan harta keneh mayang setra dibawa ke si kancil jurut turun keburuan dituturkan ku Panjeda Wisesa. Si kancil ngawatak ajian anda pelesat les dileng diterai ku alam napoy peting. Ngajuk-juk kabah sisir laut urut baheula dinamang sapa pisah jeung kalajengi. Kiwisesa anu wijaksana dicicingeun anjeun oge ngapelesat nuturkeun bari jeung ngawaskeun si kancil nu mamawa mayang setra sedengkeun anu sejena anger ngariung di padepokan Kiwisesa. Angin ngagurus harita sehalir hujan silantang ting jelegurna sada ombak di basisir laut kidul burunyai kilat mulah poe kena alam peuting cegung-cegungung anjing babaung koreak pating kareak. Eta kabeh jadi pertanda kana bijilna si kalajengi nu dicalukan ku si kancil nu geus tepi ka basisir bari jeung mamayang si mayang setra. Harita laut pasang ombakna patik jelegur ting cungkiring sagede gede gunung burunyai jelegur di tengah laut aya cahaya sumirat kaljumantara bulubur aya jirim sagede tangka kalapa ngageudur hurung cahayana. Terus maju ngadeukeutan ka basisir cakakak aya anu seuri sorana geuman handaruan awur jeung ting jelegurna sora ombak. Aya nangor kanjir kalajengi kaula ngabuktikeun yen urang manusa henteu kabeh sok jadi janji. Tah ayeuna kaula ngabuktikeun ucapan kula sorangan. Tah ieu mayang setra beunang ku kaula. Sata dipasrahkeun ka anjeun kop rek dikumahakeun oge. Cek si kancil bari jeung kalawong ngalungkeun Nyimayang Setra ke tengah laut. Kalayang gedungur lah. Nyimayang Setra diterai ombak. Jelegur ombakna atumbuh tari. Sora manuk laut tingkarea. Cakakak di ainu seuri kalajeng di Sukabunga. Lantaran mahina bakal laksana malas kanyeri ka Mayang Setra. Nugeus ngarahkeun hatena baheula. Kalajengi nyerolot deh ka laut terus berua jerugur sora ombak. Tapi barang jengkitu atu ayah cahaya bodas nu asup ka jero laut. Sakilat keluar deh bersaat ka darat. Mayang Setra geus meunang deh dibawa mulang ka padepokan Gunung Karang. Gur atu harita sora angin awor jeung sora ombak lautan. Ting geureger ting jerugur syah ngaguru es buning ngetakeun ngetak sieun. Laut motah pengawal naga gini ngambek, pangsi laut ngamuk.
Pilulayan kalajengi, janji kaula geus kacumponan. Cek si Kancil terus balik deui ka Padepokan. Ras jeleg sakilat geus aya di diburuan. Barang sup ka jero kasempat teh Kiwisesa atuh geus andak taksila. Mayunan Mayang Setra anu tetep cara tadi ngalempreh teu usik-usik. Beres cil, teu paranto sayang. Tembana si Kancil. Manehara ngarasa heran. Pan Sidik tadi teh Mayang Setra dialungkeun ka laut. Tapi nah aina bentuk aya deui jadinya. Tapi teu kudu loba omong, manehna ngarti yen guruna lain jawara samanea. Bet ayeuna mah talekahan. Kumaha carana supaya Mayang Setra bisa lilir sarta bisa diajak ngomong? Tuan tunggal langkungan Eyang, ih, urang babarengan tuh. Terus harita kene. Bareng metakeun ilmu pengawasa. Kiwisesa jeung tilu muridna neudah ka Maha Kawasa sangkana diijabah pamaksudanana. Hayang nulungan Mayang Setra nu hayang hirup sakumaha biasana. Kira-kira menang didak kira-kira tengah puting anak cikikik sada nusiri di awang-awang. Sorang ngirung mata kukurayen sada awewe suku anu suka bunga. Hiuk angin puting ngegelebu di papaisan kusura korea kejeng anjing anu babaung. Sanggis gitu jerit anu ngajerit korea jahat Mayang Setra hudang. Panon puringa selengena uyup ayap kawas nu ngalindur. Puguh we saya ngerasa kaget. Nuker mentung menekung jasme di oge kalilirkin. Sarerea panon melong ka Mayang Setra. Alhamdulillah. Geuning geus lilir eri-eriin anjeun teh Mayang. Ieu kula Kiwisesa anu nyupata anjeun baheula. Kiwisesa kaula hampura. Ceuk Mayang Setra bari jeung terus sujud kana pangkonan kersana Eyang Wisesa. Kiwisesa buru-buru dicengkatkeun po karita salah sudut ka kula. Sabab kula masarua papadaning manusia. Tuh, sujud mah ka Allah, nu nyiptakeun bumi langit jeung pangisina. Cengkat Mayang. Kaula hampura. Pokna deui. Mayang Setra geukeuh menta dihampura. Lahir batin ku kula dihampura. Sabalikna kaula hampura nya. Kaula nu salah. Anjeun teu boga dosa Wisesa, tapi najan kitu anjeun dihampura. Tuyun kaula ka mananya kudu leumpang. Ucapkeun la ilaha illallah. Sok. Barang diucapkeun koceak teh Mayang Setra ngacrit, geuget nangalengak dua leungeun ramakah. Biwir teu mampu ngucapkeun lapan tahlil. Kalakah ngajerit terus kapaehan. Kiwisesa gogodag. Teu ngarti kana sababiahna. Terus Mayang Setra diburu ari dirampak geus eueuh nyawakan. Sakujur awak tiis camewek leungeun jeung suku hariras. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ceuk kersana Eyang Wisesa bari jeung terus menarikeun leungeunna Mayang Setra. Allah Maha Kawasa, Allah Maha Adil, urang pasrahkeun bae ka mancen ayeuna mah. Reureuh bae heulakeun. Isukan ieu layon urang kuburkeun. Kitu saur kersana Eyang Wisesa. Nya satuluyna mah kaum dangu sarerea reureuh. Ngan teu bisa ari sarare teh ngariung we di tengah imah bari jeung beda rupa-rupa ning pangalaman anu geus lila kaliwat. Gancangna mangsa alam isukna babarengan mula sara mayit sakumaha mistina. Satuluyna diputuskeun si Kancil dijurungkeun mulang ka lembur nangkrak. Kahiji geus aya nu mapageun, kaduana guguruna geus tamat, geus meujeuhna ngabdikeun diri ka balarea. Si Kancil atoh dititah mulang teh. Manehna geus inget ka anakna Bah Ijan, urang lembur babakan hurip. Ajang topan dijurung mulang heula ka lembur guruna. Nyatana ka lembur drungus nepungan ajengan Nurbalah. Sadengkeun Nyi Sekar Sakti dijurung mulang heula ka Gunung Tampomas. Nepungan Kibuana. Sadengkeun Kiwisesa ngawiridkeun deui elmuna ka murid-murid anu anyar. Di antarana Bah Badria sapara kanca Padepokan Gunung Karang Anger Manjang. Rame kudu ngulik elmu pangaweruh.
tina rupa-rupa ning pangabisa. Nung dipercaya nyekel pedang si gagak nunggal, jang topan, si kancil. Ngan, nyekel ilmu na wungkul, tapi makih nama sarua jeng nyekel pedang na. Sabab lamun diibaratkan kana seneuk mah, jang topan nyekel seneuna, jang kancil boga panasna. Ari ngeunaan saembara eta bohong, teu aya sumberna. Da kabuktianana sanggeus rengsek kajadian di Gunung Karang mah geuning, jepe jempiling. Eueuh nu ngomongkeun deui saembara. Nya ti harita kaum dangu, si kancil hirup tentrem di lemur nangkrak. Sarta sataun ti harita laksana kauntun tipung ketambang beas, rumah tangga jeung nyisulia anakna Bah Ijan nu panggeulana tepung wehe waktu mimiti nyiar elmu teh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kasugri para wargi nu sami-sami mika cinta kena acara carita hapunten sakalidenya kasuhun. Dina sadaya kalalapatan kaluluputan margi naon pangarang sadar pisan. Dina medar ieukeun ieu carita sieur pisan kakiranganna boh dina linjeran nalakon undak usuk bahasana teu puguh entep seureuh nasareng cajabina nyala. Atuh sajabina kitu bilih bae aya nu kasabitna minuju alit. Kasebat asma menuju dewasa kasindir laku perlampahan. Eta hapun teu kasuhun lagi ieu carios teu aya sanusaleresna. Sadayana mung karangan bungkulnya aya maksad medar lakuna salah sawios jalmi. Dina kasabitna mung ukur kalersan hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.